Aduh, panas amatnya. Ini garing ti aing. Tawaduh heula aing meuli cai. Iya, awak masih ngeneng ngadeg-deg ya aing. Tak baik di rumah sakit. Gara-gara si Ipong ya aing diracun ya. Ih. Ih, naon yuk? Ih, ih, tai saha yuk? Duh, Kong. Asa kunaon guru tua eh. Ih, rok ieu tai saha nu ngising di dieu? Aduh wae kok. Lega ya. Eh, sama rok kalah ngalamun deui. Heuh bener Kong. Boloon satanya. Nah, ada jelema ngising di dinya. Ih, siga kababayan sama Kong. Oh, nya jiga apa bahaya tah ngising gitu mah. Mending ayeuna rok. Ieu teh ayeuna beuleum haju cabean. Cenah panas eta beuteung tah nu ngising ieu yo. Goblok teh budak. Main beuleum-beuleum wae mana teh tai aing ih. Ih Kong. Ulah Kong. Ulah sa pamali sameuleum tai mah teu meunang ulahnya. Pamali rok. Cek saha sia pamali? Cek aing lah kokong sia mah. Geus sia gerah kumbah tah, gerah ka ditu ka cai tuh. Kayak ieu mah ku aing piceun gampang tai mah. Uyuhan sia teh gila panih tai batu rok. Eh, gila naon, geus, geus urusan aing mah geus ka ditu. Oh, oke jang, bau di aing kumbah heula rok ah. Geus lah kumbah itu. Padu wae si kokong. Main belum-belum wae tai aing. Kepanas beuteung aing. Eh. Oh, mantap budak. Ah, ini makan yuk. Ulin tai aing sorangan ge bau ih. Ih. Kieu tai aing teh ih. Ah, dengan ya aing. Bisa dios pae lah. Nyaho. Asa jarempling amat ya lembur kamarana cenah meni eueuh jelema hiji-hiji acan. Ti ti ti. Sia sorangan bae ih kos tiang listrik. Eh naon sih sia? Ti, ieu ti, aing rek minta maaf. Ke kamari teh aing rek ngaracun sia. Heueuh aing karak inget. Lagian sia ek naon sih ngaracun aing? Ih, sia hadena lain aing karacunan. Aing hilap sama ti. Aing minta maafnya, aing janji ti moal ngudag-ngudag sia deui. Bener nya sia moal ngaganggu-ganggu aing deui. Heuh ti, aing geus moal ngaganggu sia deui janji ti. Geus atuh ku aing dimaafkan. Beneran ti dimaafkeun? Heeh, tapi sia kudu minta maaf oge ka si kendor ku sia diracun. Heuh ti, aing gerek minta maaf ka si kendor, tapi kumaha ti, aing sieun sia mah. Sia mah pong, ih ulah sieun rek minta maaf sieun. Heuh ti, pan aing sieun cerekanan sia mah. Ieu nya. Kudu na sia minta maaf na, kudu bari mau bingkisan pong. Mau bingkisan? Ih bener oge sia ti, yang geus ti, aing neangan bingkisan heula nya. Heuh atuh, aing balik ah. Eh, aya Rosa ya, makin gelis wae. Ah, bisa wae ka tempat. He, ah, ngaran urang mah Mira, lain Rosa. Ah, cek keur itu ngaranna Rosa. Eh, Mir eta jelema teh bolot deui. Teu nyaho aing ge puguh. Eh, ah, teu bolot deui. Waduh wae teh ngomong, pan urang mah teu bolot. Geus cager meureun Mir. Heuh, siga nama ieu jelema geus cager. Cager, cager, emang urang mah cager teh baheula ge. Boro-boro ah, puguh eta ceuli pinu ku sabut kalapa doang. Eh, Mira, Mina, nempo si Ipong teu? Henteu mang, henteu, teu nempo. Ka mana nyata budak? Teh angan aku aing ngararese. Eh, Mang, aing teh ditanya sia. Jeung naon aing nanya ka jelema torek? Eh, sia Mang, padu wae sia aing nyebut ka aing torek di saat teh aing tabiwir. Ih. Kok ieu budak ngadengeun sih? Kong, sia cager Kong. Cager, cager naon Mang? Urang mah ti baheula ge cager Mang. Emang aya naon Mang neangan si Ipong? Panjang ceritana. Geus lah, aing mending neangan si Ipong aing eh. Heeh, kitu we doang sama Mang. Eh, nah, perasaan ieu bau tainya sia. Heueuh asana bau tainya. Eh, sia ngarobrolkeun naon sih? Iya, ah, perasaan bau tai amatnya. Atuh, heuh, tah tempo tah. Coba ada encak tai bieu di ditu. Tai saha eta? Pantes bau tai ra. Usah hayu arek kukumbah heula. Heuh, kukumbah heula make kembang tujuh rupa. Hayu nah. Emang Mang, kemana? Ek neangan si Ipong aing ti, ek dihajar ku aing teh budak tah. Ih, ulah kitu Mang, sia mah ulah main hakim sorangan sia. Atuh aing kesel sia mah ti, kamari aing karacunan gara-gara manehna. Untung we aing teu paeh sia mah. Heuh, oge sih Mang. Emang sia teh sewot ti, pan eta rek ngaracun sia si Ipong. Heuh, oge sih, pen tadi manehna geus minta maaf ka aing Mang. Minta maaf. Atuh eta budak teh minta maaf ka aing. Ngomongna mah cenah arek minta maaf ka sia tapi sieun. Kayak ge minta maaf ieu bari mau bingkisan sia. Wah, nu bener sia ti. Si Ipong rek mau bingkisan ka aing. Heuh Mang, beneran aing mah serius. Terus ayeuna si Ipong na ka mana nya ti? Teu nyaho aing mah Mang. Mang, aing minta kayaknya bingkisan, aing mah teu dibere bingkisan sia mah minta hampura we doang ka aing. Mintanya. Ngeunah wae. Eta mah bingkisan khusus jeung aing. Ngeunah wae aing menta. Eh Mang, sia mah pan urang baturan ti SD sakulin bareng oge koret sia ih. Sia mah. Ya geus, ku aing ke dibere deh. Nu bener sia nya Mang aing dibere. Heeh, engke ku aing dibere, tapi aya syaratna. Ye. Naon sih? Sia kudu maturan aing dengan si Ipong. Ih, Ke ku aing dibere. Kudu we dibaturan wae. Geus atuh ayo. Ayo. Nina ya. Mina, karek balik di Bandung nya. Heuh, ah, kok nyaho? Atuh nyaho lah Mina. Kan arok teh penting ngimpikeun Mina nyaho. Heuy, bisa wae tumis genjer. Urang teh Mira di dinya. Ai sia ka mana bae pan aing kita dinangtung di dieu. Gaji leu, wek. Mau nanrok? Ya, saya cemilan ya, orang di apa bieu? Ah, cemilan hayang atuh aing. Yo, hayang mah ya. Emang cemilan naon eta? Ya. Ya, es krim, keju. Huh? Ih, tai eta mah. Tai eta mah, arok eta mah lain cemilan. Ya, ya cemilan ieu duren tuh orang tengah brender bieu. Kesudi najis aing dibere tai. Hayu ah Mina balik. Ih, tadi kan harayang. Ih, jerawas. Bungkus deui. Aing mah. Lah, aing saeu kacain lagi lah. Daun we lah. Duh, yuk. Pagawan saha bae euy. Nah, apes aing poe ayeuna. Duh, aing lieur. Mere bingkisan naon ya aing Iwan kendor. Si Arok tuh. Wah, si Gana mau bingkisan manehna kabeneran amat ya. Rok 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 rok. Sia naon sia, Pong? Sia mau bingkisan lain, beli deh ku aing. Lain ieu mah lain bingkisan. Ah, kitu sia enggeus ku aing beuli ye 50.000. Ih, sama ih, kumaha nya? Pira aku paling tai dijual ieu. Ah, bodo amat ah 50.000 lumayan. Kalah bengong. Arek mah ye 50.000. Geus tah lah. Tah kitu. Ya duitna. Nuhun sia, Pong ya. Pong, ih Pong. Ih, sia teh kanan mi tai. Ih, lumayan aing gocap. Buset, si Mamang, aing mah capek neangan si Ipong kemari euy buah. Heuh, ti sarua sia mah aing ge capek, leuleus. Ih. Sayu. Tuh geuning Mang, si Ipong heuh. Ih, heuh ti. Itu si Gana mah bingkisan teh budak tuh. Heuh Mang, sia geura siap-siap ngadat. Selalu aing masalah ngadat mah, tempokeun ya acting aing. Aing sia nyumput, acting ngadat aing mah pokona mah geus moal gagal. Sia mah loba omong. Heuh, buru. Pirang. Naon maksudna sia kamari ngaracun aing? Sia Hilap aing Mang. Aing minta maaf ye. Hilap minta maaf, hilap minta maaf. Oh, wah kata maaf jeung sia. Mang, aing geus mau bingkisan ye, ieu tanda minta hampura aing ka sia Mang. Ah, embung aing. Aju ke ieu racun deui sia. Paeh mah aing sia. Lain Mang, ieu mah lain racun, beneran bingkisan tulus aing Mang mere ka sia ieu bingkisan. Nu bener sia ieu. Beneran Mang, ieu mah bingkisan Mang. Yeuh. Ya geus lah. Geus ku aing dimaafkeun sia. Ya, Mang, aing sekali deui minta maaf Bang ya. Heeh, ku aing dimaafkeun sia ya. Aduh, nuhun Mang. Salaman. Aduh. Ci. Cium tangan atuh sia minta maaf na. Geus Mang, urang baik lah nya. Oh, geus ka ditu. Mantap ieu. Bingkis. Mang, si Ipong geus mabur. Geus tuh, kabur manehna. Geura buka tuh aing lapar, Mang. Asana aing masih ti sia mah mun ulin ngeun lapar we jeung lapar. Mangkana sia mun ulin ulah mah beuteung geura. Pan aing lain kuyang geus geura buka. Geus tuh hayu. Nah, nanti ya ti. Ngeunah sia Mang kosna seduran montongnya. Heeh. Astagfirullah Siti. Ih, Bang, eta mah tai. Ih, bener-bener si pirang yuk. Ih, cenah. Yeun masalah jeung aing teh si pirang tah. Ayo dah. Wih, naon yuk? Poe bingkisan lah nih yuk. Wah, jigana astor jerona yuk. Wah, tapi na yuk. Ieu tai, karak dia aing nincak tai, aing geus magit tai. Pagawan saas yuk.